Ya la kalbin, ya la kalbin syururuhu kad tawala bi habibin, bi habibin habbal anama. Nama yang jibarat Kiai Haji Raden Muhammad Kurdi Waliullah, kagungan garwa nu paling sepuh nyata jenengana Ibu Hajah Siti Maryam. Ya, Ibu Hajah Siti Maryam. Kagungan saderek nyata jenengana Ibu Haji Siti Sa'diyah. Ibu Siti Haji Siti Maryam mah ditikahna ku Eyang Cibabat rakana. Rai nama Ibu Hajah Siti Sa'diyah ditikah ku Mama Rene. Nyawargi nya samer tua mamanci barbar ngadamel pesantren di Lebak saurna Mama Rene di paparinan tanah pesantren paling tongoh ari mamanci babat mah budak atos janten ulama besar kita ari ieu minangka salah-salah dan mekene muka ponok di tongohun pesantren Cibabat ya. Nah, sokaya santri anu masantren ka anjeunna ka maci babar masantren ka ama rerek masantren anu bade masantren ka marene ka tongo kosok ngalangkung heula saeuna ka pasantren ama maci babar di Lebang ama maci babar sok naros bade arangkat ka mana ujang bade naos kasah ka ajengan Ahmad Zakaria alias Mama Rene teh atuh da puguh ieu saderekna teh deui wali ya jadi pakar lah dina ngaminterkeun jelema jeung minterkeun murid ya kasauranna teh kieu bejakeun nya ka guru Ujang gitu ngaji kajengan kokorompong kokorompong teh ah kajengan tetamat teh gitu kajengan lo pakein yang kekurang disebut tapi kokorompong tak sahur sama Cibabat kasantri nah aku pada ngawas teh bang bejakin ke guru Ujang ngaji kajengan kokorompong gitu dawali teh tapi udah mati itu tengah hina apa dari akhir nama lain ya erek ningkatkan saya erek ningkatkan ya saderek gancang naku nguping kasauran eta disebut ajengan kokorompong cip kemana jalan itu jalan iya terang-terang teras ke Mekah di Mekah kening dalapan tahun di Mekah masa terenate nya cariosna teh ti dieu teh da ngantunkeun saha tuh ngantunkeun garwa ngantunkeun putra ieu leos dikantunkeun teu dibalajaan teu dinaonan leos ka mana leos ka Mekah bari dalapan tahun lendek teh kawe lendek teh kai lendek rek kuli rek naon masantren nyeri hate disebut aja ngenau kokorompong gancangna carita ti dieu aya nu ka Mekah ti Cibabat teh dititipan serat ku Ahmad Cibabat pangtepikeun ka ajengan Ahmad Zakaria nu di Mekah geus dapat tahu ieu mah nya pamajikan di kumaha diantep dininya suratna teh assalamualaikum geus assalamualaikum ajengan geura mulih margi itu garwa jeung putra dina serahna teh. Atuh begitu ditampi saurna ti Mekah teh dibales anjeunna ngimpun deui surat pangbeukeun ka Cibabat ka kersa ajengan Cibabat. Walana teh kieu moal wakarawang sul margi kokorompong kene. Subhanallah. Begitulah ya. Ya. Itu adalah salah satu dalam manakib hari di Mekah guru nawo bangsa para ulama di Mekah
anu aran Irono Hongdea, salah satu guru nantinya eta Syekh Yusuf An-Nabhani radhiyallahu ta'ala anu. Ya, oke, salah satu guru anjeunna adalah nyaeta Syekh Imam Masjidil Haram Mufti ya Mekah waktu sarita nyaeta teh Sayyid Ahmad Zaini Dahlan waliullah bagi Habib Sayyid itu dulu adalah salah satu guru. Salah satu karomah nah saurna nuju di Mekah. Tidio ke Mekah, satu acan berangkat ke Mekah. Anjina na unyukan ka salah sawios guru na nyata di Mahmud jenenganana Ahmad Khalifah Jainal Abidin. Ahmad Khalifah Jainal Abidin eta teh kagungan putra anu sohor Mama Tahir gagah, sohor Mama Adang gagah, kadieuna nyaeta Ka Mang Cep Amin ta eta kadieuna. Kadieuna nyaeta ka ibuna Mang Haji Ujang ta. Tuh. Itu adalah saurna di paparinan Jampe. Ya, ka aman. Ka Mekah zaman harita tahun 25-an mah di Mekah teh masih kene cara diburang zaman goromolan. Pemberontak. Nyata ayah seorang kepala pemberontak anu ngarana adalah Su'udi. Nah berontak ke pemerintah nu ayah tului ngaganggu karena ketertiban keamanan masyarakat nya do sok ngabegal ya ya saur sama Khalifah Mahmud ke Ahmad ya di itu di muka loba begal dek meredoa bisi ayah baju pit bancang pakewu kan kademi hape ulah diganti baris bisi muter akur ejen ke aman tong diganti nonana baris nah. Dan jangna berangkat ke Mekah eta di Mekah ti Mekah ke Madinah di tengah jalan ayat tempat ngarana rabe didinya tempat penyamun alias tempat begal teh. Jadi teu kaura aya kabilah jemaah haji anu rek kaliwat ka dinya ya dibegal hartana dirampas kadang-kadang anu ngalawan nyawana di kumaha dibunuh. Saurna harita sasarengan sareng keturunan di Cirebon disebutna teh Elang. Ya. Sababaraha alutan kabilah tah. Ya. Tuluy dibegal hartana dirampas jelema na aya nu rek dibunuh. Saur Mama Rene ya anu termasuk salah sawiosna eta dina aleutan teh Mama Rene. Saur Mama Rene entong waka ngarampas barang ieu rombongan, entong waka ngabunuh ieu rombongan ieu. Mun eudeuk kuring heula. Lamun kuring ayeuna geus teu perlayak beh kumaha nya mun coba saya mah urangna langkahi dulu mayatku tak itu coba saya teu ganjangna teu geung teh eta cenah geulut eujeung kepala hotel para rampok kepala nah tuh nu mempan sakabeh pakaran ya apakah pedang apakah bedil apakah tuh peso teu aya nu mempan ka Mama Rene enalna carios nyao-nyao kami teh kulantaran capek ya geuleuh ya. Bari pakaran ku nu mempan tubuh keur geuleuh tubuh orangnya belum menyenangkan betul bagating naon bagating merelan santainya ngarupan naon yang ngarupan musuh ya inget-inget iya awak nges digener digener tadi bengket dibelit kutama tamang dadung tolong gede tina inung suku
terus dibulit nepi karena beheun. Korek jahat, hudang, teu bisa ngusik. Teu bisa ku dikumaha teh atuh. Digener teh dibeukeut kabeh. Nah, geus kitu tara jole si kapala begalna teh. Make gamis, make sorban, nyoret jam dia teh mun diurang mah meureunan pakarang Sunda mah kujang, lamun pakarang Madura mah cururit. Jam dia. Meureun si begal-begal teh laporan ka kapalana, ya jelema gagah. Sebab segala rupa pakarang itu mempan. Terus digener teh terjole teh teh jelema eta kepalana teh nyaeta sumudi teh. Ya kepala rampok. Cek eta kepala rampok ieu cek mujar urang mah jelema nu gagah teh nya. Nyabut we jam dia. Cabut jam dia. Begitu dicabut kauninga saur mama rene eta ngaburinya. Eta si jambia teh curit teman-teman. Saur guru di mana ayah pakaran bes ngaburinya terak. Pae aing. Mapatkeun jempe pamake jeung dua kalbe. Hayang ngalesotkeun tina naon ieu. Tina tamak teh kabeh teh jadi teu mampu. Inget weh karena doa jampe anu teu mah kalimbah mamut teh. Pinten. Ari menurut anjeunanana eta jampe teh aya salah barisna harkatna. Diganti. Diganti. Heula teu ilmu nahu dek dibawa kana jampe. Jamanya ampu. Ya. Nah, engalna carios emut kana wasiat. Begitu dipapatkeun eta jampe anu bener cik ilmu nahu tapi saur guruna ulah dikumaha ulah dirobah teh hantem dipapatkeun ada terenggang mereka begitu emut kana ka saur guruna bahwa ulah dirobah bacaan ukur nyamat tungkul ngan ukur nyamat tungkul kan jadi guruna nyaeta makalipah Mahmud gitu bahasana dikieu disebabna teh ama kalipah mampu teh Kiai Jenal Abidin. Mangka saurna apa nyaurkeun ka saeuran Mama Rene nyamal tangan ku Kiai Jenal, tulung. Duka teuing kumaha? Duka teuing. Naon ieu inget-inget si Tamang kaos meunang nyiksi kabeh. Si Tamang kaos meunang nyiksi. Geus kitu tuluy eta kepala jeung begal teh ngarupuyuh. Tahu. Si Horeng eta teh raja Samudi teh. Menjadi raja Samudi. Nah, apanya nyarioskeun bahwa mamarene nyaurkeun kita raja Samudi masih Samudi da surna. Mamarene mah nyebutna si Samudi. Si Samudi cenah disahadaran deui ku kami. Nah, sehingga saurna kadieunakeun aya nu nanalengteng di Jakarta. Naon margina aya artos mun ayeuna malah nu kamiliaran nu kasalah triliunan atuh. Eta artos teh adalna neneangan ngaran Ahmad Zakaria. Di mana teh aran? Sore mun artos ti raja tapi jeneng teh atuh itu nana. Si kepala begal teh jadi naon teh jadi raja teh jadi raja patalukan anjeunanana kan gitu begitulah tuh salah satuna riwayat ya amarere anu tadi didahukeun ku nya pengatur acara bahwa wa inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmatu di mana dicarioskeun riwayat jelema nu saleh jadi sabab turna jadi sabab turun rahmat wa dzikrul aulia kafaratun di mana dicarioskeun riwayat para wali
kafaratun itu adalah jadi penghapus naon, penghapus dosa.